pada ajago gandeng kasep gagah jeung Arjuna we gitu tah Aprilka ganteng Aprisa ganteng namun di benten yang eta mah orang tapi ge luka kumaha eta apaan ari ajago mah sakitu mancungna gini apaan ieu mah dianggap ya tapi kan panginten dianggap oge saeutikna kudu aya hewan-hewan mah panginten ieu mah menit lebih pisan eta ge rek nanyakeun senang rek nanyakeun tong bari nangis ya sih tapi itu pernyataannya sangat menyakitkan oh abdi tidak menyakitkan abdi menganahakeun nah gitu nyata we terus nya tapi da teu nyawing ge rek nanyakeun teh ka Abah apa sih teh daek ngukut uing tah lamun ngukut mah jigana pantes lamun ngukut mah lamun di aku anak teh pantes lamun ngukut mah pantes da mah oge ngukut itu dah bener kakara kabuka ku aing sigana mah eta tapi kan bayana uing mah dah alhamdulillah nya pokona mah bisa ieu deui ieu tepat mohon itu nya jadi ngomong naon maka jeung itu ieu di tempat men kumaha emang moal nya eta oke gitu itu bingung-bingung wae mah udah cenah lain bingung-bingung ngahaturkeun ka Abah udah teu bisa ngomongna ulang tahun anu ke-445 ieu teh seren tahun masuk atuh panggieun we uing anu pidato manggohang anu nyanyi eta hebat atuh sok oh iya siap mangga suka na tuh geus aya tukar panggung atuh meureun ngeujan hatur nuhun dan abodong ka pangarsana Abah Hasyep Nugraha ngahakan nodong hei salakah ngalagu ari manggohang kapan dia naon bieu ieu naon cenah dia ada we pidato manggohang anu ngalaguna heeh ngalagu naon mah uing astagfirullahaladzim bodoh teh tulang-tulang kumaha sih maksudna teh omongan Mang Cepot ku Mang Ohang dilagukeun anya eta dina wadah beluk dina beluk nikmat beluk mah aya nu ngelo aya nu meuli siap dawi nu ngelona Mang Ohang nu meulina siap so tapi itu sih kan turun roda sih kan tadi itu ayam nurutan itu bisa kene wae sarua urang teu bisa-bisa heudapan segala rupa ge ku ahlina oh so hatur nuhun ka pangarsana Abah Hasyep hatur nuhun kira hatur sewu nuhun ka pangarsana Abah Hasyep cie nuat si Oce itu naon si Acil mah mulai nomor oh meureunan eta teh ieu meureun nanti disebutkeun gegeran gegeran heula cik uing heula nya naon teh astagfirullahaladzim hatur sewu nuhun ka pangarsana Abah Hasyep cicing heula hatur sewu nuhun ka pangarsana Abah pangarsana Abah ini centil sih deh itu anu parantos ngayakeun seren tahun anu parantos ngayakeun seren tahun
445 anu ka 440 aing mencangkeut yang ada buat 5 ya ampun mak bukan betul-betul apa linang bos mudah-mudahan sadayana mudah-mudahan sadayana nu aya di dieu nu aya di dieu anu ngariung mungpulung bongkok ngaronyok di balandongan hempak berbayaksa anu kiwari sakieu seueurna mudah-mudahan sadayana ditebihkeun tina balai diangankeun tina sagarupa marabahaya rezekina nu jauh cunu nu angang datang nu caket gerak kakore atuh sadayana mancing kana rahmat sareng pitulung Allah subhanahu wa ta'ala. amin ya robbal alamin mugi gustina natayungan Nah tadi omongkeun oh panjang-panjang keun lain masalah panjang atuh omongkeun emang ngadung lain ngaminkeun wungkul yang mengaminkan wungkul tapi pan aku mengelang melina emang bin ngoprokan ke sa tukang suku lah di dia lain tukang suku kasih astagfirullahaladzim anu diomongkeun ku dewek tadi kita bapak aing ya budak nak sekolah apa nasi kaki itu ye astagfirullahaladzim eta teh tokoh Jawa Barat tokoh nasional tokoh budayawan tokoh terkenal ya mau disebut tokoh nasional man terkenal mana eta Dedi Mulyadi sumuhun Mang Ohang eta panini teh oh Tenon sampurasun sampai sih Yaman emang suka telecet alhamdulillahirabbil alamin damang bapak alhamdulillah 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 sehat bapak sehat alhamdulillah saya alhamdulillah ya jeung sok di dia pak mohon itu paling itu eta makhluk di mana oh mohon pada planet itu pak mohon oh mohon sarira teh saha abi mohon DM oh DM aku belum KDM abi KDM ye KDM mah ieu teh KDM Kang Dedi Mulyadi teh ieu wih oke sarua KDM KDM naon Kang Deni Mulyadi aduh ngaranna teh Dedi Mulyadi oh bener eta kunaon aya guhaan nanya ngomongnya kayak itu sakit hati aja nih sakit tadi mana sana suntu-untu tuh pak lain pan katempo ya kabar tinggali bapak mana nyakeun kamanakeun eta waosna nanti kemana-mana kan pak nanti nyakes kos kieu we tuh pak oh gitu ya pak banget bener hujan gitu ya siga gunung di Tugara gempes siapanya semun tapi cenah di Sukabumi gadung mantan ulah tentang ngos-ngos tak ngos hiji eta didinya hiji di Subang gadung mantan ya dua jeung eta mah di Cimahi gadung mantan tilu jeung eta mah di Banjaran Bandung gadung mantan opat di Majalengka ayeuna nuju nuhun eta lah nah, jadi gadung sabaraha hiji mantan teh opat pak sareng nu ayeuna 5 hari anak sabaraha hiji genep pak di sabaraha indung di 5 cing atuh beungeut teh luyukeun jeung kalakuan
Banget kasep siga dalang pantes ganti-ganti pamajikan. Ari banget rujat siga gunung di Tugaran mah teu pantes teh boga pamajikan meni ngajuru. Nah, iya cek wing oge pantesan sok curhat dina. Oh badina. Curhat di naon Dina baliho KDM Bapak aing, KDM Probuat dina mesos. Emang bener dina medsos ge bener KDM bener. Naon? Gimana curhatnya? Naon? Pan KDM teh Kang Dedi Mulyadi. Mulu eta mah bener eta. Lain eta ieu mah lain nyaho ada curhat yang terselubung. Curhat naon mani? KDM Kang Dedi Mulyadi. lain Naon? Kang Duda Merana. Haji. Kalau wabat Pak, tahap tanggung jawab Pak. Ande sarwana. Kamu tahu KDM itu apa? Ya itu Pak. Hah? Kamu tahu nggak? Ya. Hah? Kan Kang Duda memimpin. Lah, bener itu. oh Kang Duda memimpin. Iya dong. Saatnya memimpin gitu. Saat Ya saat jadi pimpin ku biar Bapak. tidak ada orang jelek seperti kamu menyakiti hati-hati wanita Sunda. Nah, jadi gitu. Cenah tokoh Sunda, cenah seniman Sunda, Iya. tapi gawe nyeri awewe Sunda. Lain nyeri Pak. Ieu mah musti melestarikan. Kalau melestarikan itu dicintai selamanya. Saya mencintai. Kalau dicintai dinikmati kau tinggalkan. Nah, Di mana letak mencintainya? ya, karena Stepan Dan lagi pula masih ada wanita Sunda yang tertipu. Katipu kumaha Bapak? Tingali banget model gitu nipu ke awewe. Berarti mah orang salila ieu teh nipu ka awewe berarti. Ngaku-ngaku kasep. tenipu awewe nadaraekeun. Wah, teu mungkin. Iya kan ya, kan wanita itu akan memandang wajah seorang pria. Betul. Kan lamun beungeut nasi gadalang dadan sunandar sunaria ditata penuh romantis. Benar. Wanitanya itu tidak pernah melupakan sampai hari ini. Meskipun ribut dulu. Benar. Tapi lamun awewe ningali beungeut maneh keromantis kikieuan sia ngodomang kabayang ajeritna. Awena keur kieu nangkara geus teu baju datang sia pan kabayang. Au! Oh, hang urang mah kebayangan. Es ka pamajikan maneh kodoma. Kodoma. Anjir cenah kumang sakade kieu. Jaga kumarainya ento atuh da mah kaciri. Nah, Da kaciri, Pak. Bagaimana kamu cara menggauli wanita-wanita itu agar dia tidak menjerit ketika kau tiduri? Atuh pareman lampun. tapi bener dia. Atuh kaciri. Di Pareman, Heeh. di Pareman mah teu kagamar beungeut sia. Nya, Awewena teu ngajerit, teu jempling. nyempling. Terus apa yang membuat kau berpisah? Nya eta Aisyah tahu sabulan, 2 bulan, 3 bulan katanya masih kena kuat. Masih embung teu naon kitu ai hiji mangsa penasaran hayang di Jangan. caangan. Terus Pasti caangan. pingsan. Pingsan, wing pan kaget. Wing teh langsung aku non pingsan, langsung ini ngaca. Wing oge pingsan. Baik, ada di Jawa. Aduh. Tidak. Di Sukabumi orang mana? Mana? Wah, bejakeun urang Cikembang, Pak. Wah, pan beal geus disebut geus makanya mah bejakeun. Aduh, aing mah aya jelema nya nu bogoheun ka beungeut model kieu. Semohon Pak, beda aneh Pak itu. Eta nu jadi masalahna teh nah, hari nu kieu. Nu kieu. Naon sia naon ngomong naon ka aing? Jabatan aya beungeut kasep dedegan hade ditinggalkan. Kamu dengarkan sini, Cing, Pak mata. lebih terhormat seorang laki-laki yang ditinggalkan oleh wanitanya daripada laki-laki yang meninggalkan wanitanya.
eleh deui manehna. Aing mah ditinggalkan tapi ka aing teh kawin deui. Nah apa? Berarti aing menjaga perasaan anak aing. Daripada sia mah ka dieu. Terus sia mah cerai tapi teu jadi duda, pan diamak. Apa kumaha rumusna Kang di mana-mana ge nu cerai mah jadi duda. Cerai itu melahirkan duda dan janda. Sia mah cerai melahirkan janda tapi tidak membuat dirimu jadi duda. Lieur pan aing. Ya ada satu ya. Ya. Tolong jelaskan pada warga kampung adat di sini Ya. agar hidupnya menjaga adat, tidak goreng adat seperti kamu. Ya itu makan kan ya goreng bener goreng. Kalau diturutan ya. Hiji, mana? Bogoh jeung nu ieu kawin jeung nu ieu. Iya. Pan cerai teh kudu jadi duda. Minta cerai heula. Siapa? Kumaha? Minta cerai heula. Kumaha lah? Atuh jadi dua heula. Gehel, Jadi siapa kawin heula jeung nu sejen? Jeung nu kadua. Iya. Jadi begitu papisah teh teu jadi duda. Minta. Gusti. Can pernah jadi duda. Jadi 4 kali cerai siapa eueuh teh jadi duda hiji jajan. Tidak dong. gede hulu nama ayah dia pun. Sia bisa kitu. Somong pun. Hah? Dalang eleh ku sia. Eleh mah. Mau apa? Dalang nu kasep turunan abah penghasilan gede panggungan wal penting eleh ku sia bala nu kitu. Eleh bener. Heeh. Sok diseret turutan. Mung si jiga sia beuntar ya. Naon ya? Apakah kau mengetahui rahasianya? Naon? Eh, Naon? sae. Bagus. Kunaon dalang teu guguru ka manehna? Lain dalam teu gugurungan. Bener ieu mah nyata ieu mah. Nyata. Nu ngaranna dadang. Dadang. Eta teh hiji lalaki anu sajati. Alhamdulillah. Hebatnya. Turutanan atuh. Biasana dalang teh sok elodan. Nah. Unggal lemur, unggal panggungan, unggal pamajikan. Dalang ieu mah atuh kieu. Hebat. Ka pamajikan ge lamun di TikTok pantau teh dibukakeun. Oh, tuh. Setia. Satya. Oh, romantis. Romantis Pak. Ngan biasana cek riwayat. Heeh. Lamun jelema romantis hareupeun kamera, di imah masuk pasea. Kayak segedeung. Kan jadi ka aing gitu. Oh, ente di mah geus romantis Ya Pak. Pak, nyan jadi contoh. Apa yang kau kagumi tentang dia? Dia itu sangat setia Pak. Ya, terima Setia. kasih. Setia. Terima kasih. Sama siapa? Hah? Sama siapa? Sama perempuan yang dia cintai. Betul. Hebat. Wanita yang dia cintai Betul. semenjak di SMA. Nah, si teh siapa? Goblok si teh. SMA kuliah. Kuliah. Di kuliah Pak. Oh, jadi wanita yang dicintai sejak duduk di bangku kuliah, Ya. itu sampai hari ini cintanya tak pernah tergoda oleh domba. Tidak. Oh, ada domba tuh. Ya tidak dong. Tidak pernah tergoda oleh domba. Tidak. Hanya tergoda oleh Oleh wanita dia. Itu katanya. Hah? Anya, we kan bae teh naon. Banyak tanya. Ye, pan romantika kahirupan jelema mah beda-beda. Aya anu ngurus kunjung, aya nu kapok. oh, iya kapok. Aing mah kapok. Jadi kadalang kita. Oh, nah tuh kada-kada ieu ah. Aduh, aing mah kok. Aring mah jelas, aing mah tinggalkeun ku majikan tapi kayak dengan duda. Tah. Lain siapa geus 4 kali kawin, Ya. cenah jadi duda, ari ieu mah kenyahoan. Iya, maksudnya ngobrolkeun eta teh berarti bisi gitu ya mah. Pentangan anu jadi masalah. Dari nyarita meuli panjang, ngawasa alam dunia, alam hadir jeung amartapura. Wah, ilmu geus luhung, pangartina geus masagi. Nah, kenyahoan ieu. Pak, lainna naon? Pan jelema teh aya nu cuy. Lucu. Aya nu cuy jelema teh nu bebeja. Asaha. Kan nu di imah.
Oh, jadi pernah beger. Sekedeng. Kanyahoan. Ya. Oh, ada rumusnya dong. Nah, rumusnya. Kalau kita lagi beger, supir itu harus full dompetnya. Justru lu jadi masalah itu nggak bejak karena supir. Kan sudah dikasih uang saku, jangan gitu. Wah, ini atos mari pasien uang saku ngan dulu nih, mari lewihan 50. Jadi Pindah ke majikan. ngomong Ngomong ke kanyahoan, kanyawan. ribut, Setik. gemper tuh. Tiis mah awak teh. Mange gelo majikan. Masalah urang ege, tapi kan karena aku mencintai Neng Wayang, Pak. Karena kau mencintainya sehingga kau tidak berdaya oleh tatapan yang penuh curiga. Iya, itu dia. Karena Neng Wayang itu memang luar biasa. Asik. Membuat aku seperti ini tuh karena ada Neng Wayang. Gitu atuh saya teh ka pamajikan teh ulah sia-sia. Heudah sehat tuh. Dawing mah nurut teh nu leutik we. Kumaha? Nurutan dalam dadan. Hese. Naon? Nurutan bitis ngagedean teu bisa. Moncong mawa fisik goblok. Bitis aing gede teh pangacerekan dia kecerek sede. Benar aya budak kali. Yang turunan di babai. Nya alus mending kena gede bitis ya teh. Oh, daripada gede bohong. Untung aing mah tara ngabohong. Akun dong. Kan sieu mah memang kumanya beungeut teh beungeut nipu sieu mah. Begitu bukan Bapak begitu. Kasih mah pon moal nyangka jelema-jelema beunghar. Bener. Iya kan? Bener. Beungeutna beungeut nipu jeung pikarunya panggungan unggal penting. Pan siapa banget nipu? Ningali beungeut siapa jelema moal meta sumbangan ah. Siapa soal beungeutna beungeut mustahik. Mustahil teh naon? Oh, penerima zakat sih. Begitu pisan. Kada kasih mah banget tingali. Iya, iya. Mana mah bener mau jadi pamimpin, siapa mau jadi pamimpin geus karaya teh katipu ku banget siapa. Bener. Asa tamboro rakyat memajikan ke katipu ku siapa? Iya mah Pak, tong teh jauhanan kana jadi pamimpin nya ieu mah mah. Heeh. Ieu pamimpin jauh, ieu mah Heeh. pejabat naon. Teu uing naon teh nyalonkeun jadi ketua RT. Heeh. Di mana? Di Lemur. Di lembur. Oh, terus? Pangajikan teu ngadukung. Teu milih Masa masih. kunaon teu ngedukung? Teu milih-milih acan. Kunaon? Nya teuing atuh. Oh, ada meureun apa meureun jerona? Teh sekarang mah kitu. Teu percaya sih karena mah. Dia wajah penipu teh nu kieu. Iya. Tidak ana. Geus kieu da kumaha tapi alhamdulillah katipu oge dengan babae ulah laju. Oh, udah juga katipu. Ternyata katipu teh. Heeh, cek ene. Aduh. Atuh dong disapa dong. Ini masyarakat adat anu ngajaga jeung ari salemasyarakat pangbalikan. Ai pimpinan adat teh kukuh adat teh teu digaji ku nagara tapi ngajaga nagara. Kudu diajenan urang. Iya. Coba kamu kalau jadi pemimpin bagaimana kamu nanti akan menjaga masyarakat adat? Ayo, silakan. Dan jangan lupa jadi pemimpin ulah goreng adat, tapi kudu boga adat. Oke. Baiklah. Jadi tuh saya kurang jujur. Halo, ya Robi. Jadi itu di balkon itu di luhur. Gila ada aing nita sia. Geus di lain ka proking sia. Hai. Sapa belan tuh hai. Loba tukang sup gitu. Hah? Naon teh? Hai, hai. Hai. Siapa? Siapa lu? Lain siapa lu? Artinya di kenapa tuh? Ditaros. Terus Hai. digerok. Digerok. Hoi. Siapa jika kebahaya? Bapak Ibu sadayana dina wengi ieu urang kasumpingan pamimpin nu diati-ati. Aduh. Hati-hati aing mah teu. Pamimpin nu diati-ati pandita anu diantos ku balarea. Mantenna teh mangrupikeun pandita. Nyangeuskeun Bung, banyak di kebatu sebut pandita. penyakeun bae. Bung. Si eta jurusan kamu cenah mapan panditana. Aduh aing mah protes sia nyebutkeun pandita. Atuh saya teh pandita Dorna. Iya. Ya teh mangrupikeun hiji nu disebut mah satria piningkit. Rintuanan. Anjeunna teh tos tatapan di 7 gunung.
napak di salapan sagara Wush. dina wengi ieu bade ngadugikeun naon nu jadi udagan pikeun dirina kumaha awangun masyarakat Sunda kapayuna semoga dihaturanan Kanjeng Arya Prabu Ohang ada pantas ini Ohang siapa yang disebut pamimpin culak tileuk mana teh menjigan cacingeun wibawa tuh atau boga wibawa Arya Prabu Ohang dipiring atuh dipiring oh anu ieu teh cocokna berarti Rahwana ayo maksudnya apa disebutnya Rahwana itu kata bohanana do kere monyet sia naon kahayangna tuh Rawana ngomong ini buat dong bang gitu tah so sakratanipun ia Prabu Rahwana jigra kemanikan prapta kejadian halu mampatina gendinganipun bentrong lah dia siapa yang diberi gamelan Rahwana siapa kunaon di wae punten pak abi kayaknya teh nyentang jelema ieu naon lain teuing sia lawas aku gitu duain karena cekir aku aduh sambil aku sia aduh kuduna eta mah kabar gede punten awaden atur punten Kanjeng Arya Dursasana Rahwana itu sana naon lah naon we Kanjeng Arya Prabu Rahwana hapunten itu dipalih itu awewe urang Subang muda-muda geus reuneu 7 bulan can dikawin masa anu mah bener ijab sok mangga Bapak Dala sakratanipun Prabu Rahwana jigra kemanikan halu mampatina gendinganipun bentrong lah dia Punten. Kaya ini ada kontis. tukang kamera ketika dilayak ini saja si tukang kamera aing poe Sabtu poe boleh ajakan sih Hah? poe Jumat poe boleh ajakan sih Maneh mau diajakan. ini mana ya kan di satu tukang kamera tuh jawab coba poe sumangga ieu raja urang kade kejauhan oh my god kade Rahwana teh lalaki sajati lalaki sejati Rahwana mah micinta Dewi Sinta jeung rasakeun can aya rasa Dewi Sinta ka Rahwana teu wani noel-noel aja ngahargaan kana kehormatan wanita sia tah naon Nah, lain Rahwana berarti mana oh sia mah lain sia mah ari beungeut ieu ai beungeut buta ai kalakuan Arjuna pokoknya hati-hati. Oh, itu kamunya kawin wae iya so oi sia ampun ayah ada kawas karamilu wayang lagi wayang goblok masih mana sering lagi itu saya kunti lain aja kau bawa maneh Rahwana ame jalma-jalma teu wani ngagasak leuweung tutupan leuweung titipan leuweung awisan jagaan ku Rahwana mesieun sabab dijagaan ku penjaga disogok bener buka wibawa sok coba tinggalikeun Rahwana kayak segedeung menyerah mana melaksanakan gitu dan seteruk saja melaksanakan lagi bener bapak gitu tah
gitu. Jaga wibawa, Prabu Rahwana jaga wibawa. Cek aing oge. Maunya melaksanakan itu juga banci. Syukur anu ieu syukur Rahwana. Oh. Ya manya Rahwana kieu. Aya Rahwana juga banci cenah. Tah gitu. Langsung. Eta mah cepot sukuan goblok. Siapa ngalede kain. Siapa laki gituan, siapa nyuat-nyuat kain. Aing geus lila teu gitu. Aing geus lila. Hai, Arya Prabu Rahwana. Gerak hadir. Ieu warga sinar resmi ngada kowe. Utamana randa-randa anu umurna 80. Atuh eta mah lindrana apa mungkin rada kitu. Ulah Pak. 80. Ulah rana eta mah. Aya nu kumaha? Kolot atuh Pak. Nya Oh aya. apaan maneh korban rana kolot aing nya kok. Emang kumaha? Eta huntuna coplok. Aisyah, untuk sia coplok pan korban rana kolot. Maksudna Berarti sia kan nginyot susu nini. Bener pernah berarti mana? teu kahaja. Itu aja kumaha ieu Ini paham betina sok ceritakeun. Apa? Apa naya? Ada pana wing teh kukur ringan. Heeh, kumaci. Kukur ringan jeung aktivis. Heeh. Udah, aktivis. Aktivis terus. Oh, datang ka Lembur. Heeh. Yen eta nu ngarobah ruti lahu. Oh, roti lahu ngomel imah. Momen imah. Percaya ini Terus? di kabere. Hmm. Geus kabere tadi dibikeun, aya geus dibikeun cenah atuh. Nyebutan AA ka mana teh? Urang teh. Terus? Atuh cenah sakan-kanan urang kabumi ini we. Ngalian. Ningali sakali. Terus? Kok tulis teh apa namanya sakadap wae. Cek nini teh. Oh, asup. Bos ke jero. Oh, acan asup. Datang teh pas ngali teh. Oh, bener lotik. Loti. Lotik geus reot. Loti kreo dong kok. Oh, Terus? geus reot cenah. Beda ditinggalan kalebet. Cek nini teh. Nya mangga tuluy lah. Naik kemana teh? Asup lah. Hari pas asup yuk jepret jadi kunci. Pantokna. Oh, dikunci. Maksudnya naon itu? Ada kunci juga. Sakan-kanan cenah totong ngalareskeun muka bumi. Lareskeun hate nini. Si Nini ngomong gitu. Romantis pisannya. Cita naon ini maksudnya atuh ayeuna we keun bae sakali we. Lamun cenah lamun memang aya kanyamanan urang teruskeun kitu. Cek si nini teh. Tapi kakak pernikahan naon maksudna cek aing teh ini ulah ieu cenah ayeuna we yeuh. Naon si Nini gitu ke? Juk nolokeun ieu. Lalu ke naon? Susu. Itu mana atoh? Lain ada geus langit. Si goblok geus langit. Bae ini. Nya lumayan hanya daripada eueuh. Kok ada ayo ini mana? Ini. Nah, terus ini dia kumaha? Moal ini moal. Karena si dengan kabur atuh. Aduh lamun kabur ge ka mana pa dikunci. Kunci cokot. Aisyah jangan kolong. Kolong kumaha pan eueuh leutik eta teh. Aluhur anu para. Lamun para ditaekan lukluk jeung mana aing modal. Apa tuh bilik kalau bos? Aduh nya sarua wae pilih ka becek kuburak uang nu modal. Ay terus siapa kumaha? Nah we kieu we terus kita masuk ieu di deke. Ini si Nini diturunkeun nya ngagubrak cenah diperkosa ku Nini mah. Ini nabung maut kumaha. Tapi heuh bener teh. Terus mah tuh Gitu moal ini. Bisa daksan moal ini moal. Boki deket moal ini boki deket pas ini. Ih moal. Jelaskeun. Ayo mah abad transparansi eta susu Nini usia dikumahakeun. Ih moal. Moal naon? di mall. Rasana kumaha? Kabur pingsan. Nah,
maaf kepingsan. Udah, itu ibu mah ada orang teh kaget, ngomong. Wah, pingsan. Kepoekan gitu. Udah cara vlog untuk teh. Nyala eta ting pokoknya mah dibawa ke puskesmas. Puskesmas. Yang ke rumah sikat. Rumah sakit. Pokoknya di pariksa cenah eta ya eta. Aya naon? Teh. Aya bakterian. Oh. Oh, bakteri nanti asupkeun huntu sia. Oh, huntu sia teh cing aja tadi eta teh bakteri nu aya di nu susu nini. Sabab Oh, aya kadaluarsa meureun. Dicolok atuh nini nu sia. Dicolok atuh. Colok panona. sampelak. Amak sudah. Aisyah katanya kan soraki nini. Dari awal mah rupa-rupa. Hiji, Kan aya parawan. parawan kihna kumaha? Jelaskeun. Parawan mah. Lamun Di dia hareup kurang hareup. parawan mah kan. Kurang hareup. Parawan mah kita. Kuan iman kecil. Terus saya kita. Ah, terus Langsung pas. Sprint. Sadana teh. parawan. Lamun parawana kawin boga anak hiji. Lukus kawin bukan anak kecil. Oh, maksud aku teh. Coca-Cola. Parawan kawin anakna opat. Wah, tengah udah yuk. Parawan kawin umurna 60 tahun. Oh, Kawin heula. terus 20. 20. Terus 20 tahun. Oh. Masya Allah. Oh, udah pancuran. Baik keprokan. Ngerasa urunan. Hei, Rahwana. Wah, ya Rahwana. Oh, Rahwana. Geus kitu deui sok. Menang. Awas penghalangan deh. Rahwana ngajam kamera gua jadi tuna sih teh. Sok. Mangga. Sakratanipun ia Prabu Rahwana halu mampatna gendinganipun bentrung lagi. Ya. Ya. Rahwana pajidor goblok eta mah. Oh, iya kan. Siapa menang maju dari. Yo. Baik. Oh. Pakiran Serena. Hah? Baik. Iya. Iya. Halus. Rukmini. Sete Rukmini cinta goblok. Cinta ke Rukmini. Iya. Cinta. Nah, Katil. Sintana aya. Hah? Sintana aya ulah diantep. Mana? Itu. Samperkeun heula tuh. Oh. ya betul sete mah. Kahayangna juga ngomong. Coba yang lebok wae. Siapa yang Sinta barang lebok. Sinet sete belum beri barang lebok 7 tuan 7 tahun. Sauran Sintana tuh. Ayo dulu kebelah dia ngelehan. Nya Pak melehan Pak. Sih mah hasil bae hidup teh. Hasil Pak. Papan ditahna. Jadi Tuhan lah balik deui Rahwana ya Sinta. Di dieu. Nih, bulak. Balik dan bulan teh.
Prabu Rahwana lumampah Kadek genring alat dia. Ayo gitu genring berapa? Prabu Rahwana lumampah pina genting pun pina drong dia. Oh. bawa tukang kenanga bawa Ngompol heula tukang kenana. Boleh gerakan Siapa? Siapa yang rawana genit-genit teuing? Atuh sia teh aing bagian jadi Rahwana angles sia. bisa kieu Goblok. Aing dalang can pernah sih goblok. mana Mau yang wayang. Saya ngomong lagi jualan gadong lah itu. iya Matana juga nunyangan siapa nih? Sinta apakah engkau nggak tahu bahwa aku cinta padamu oh padamu siapanya Di sini balik oke kayaknya yakin dia. Sanya nanti baheula teka bunga bulanan ku salira Dewi Sinta bedakeun ka inung Bapak sia Katuang Rama bisa teh. wartos kena katuangan naon Tuang Rama itu naon? katuang Rama sareng tuang ibu boy isu akan datang ka imah anjeun sadiakeun Sadar guna. Maka tak lu. cara cek entok Segede. Aing ngajakin jantan Rahwana rumah makan goblok. Iya teh Sinta kata pedagang samu. apa ku akan modalan Jalan. lamun geus kadiakeun eta pakakak lamun ngeunah berenang ke didagangkeun apa namun eta sayur kacang ngeunah didagangkeun da imah nama atawa rumah makan mangos dijieun dibelah ditu dieusian ku sia Sinta Oke gila nepona ge Sinta. alat I love you baby I love you baby I love you baby Sinta Dewi Sinta mampu ngajawab legu. ada Sieun. Tuh saya tengah daun sieun. bener sih ya tinggal ka dia sih ya nih Ala ulah si Anissa bahaya sih teh mah. Nyan. jawab sieuna sieun kunaon Sieun ular beropongna. Sieun di karawas.
Dalam hatimu berbicara. Bahwa engkau takut jatuh cinta padaku. Menit kempot. Sia ampun aing. Tinggali sama buaya anak teh. Nya, WA nu kamari kene. Asa rawan teh cubihin gitu. Rawan mah terjebak siapa? Teu pantes we mah jadi lawan mah. Pantasnya jadi naon? Arjuna. Anu playboy mah Arjuna. Tapi itu tuh Arjuna si kaki. Keun bae. Keun bae. Apa Apa Arjuna na keur nyamar? keur nyamar? Keur Jadi ucing jauh bro. Arjuna. Gelis. Semua sih kuy. Nyai gelis bojo akang masih teh mah hajur lagi sih goblok sama Wah, iya we. Walar atuh, ya Subadrana teh nyarios. Nyai Subadra. Maha. Ngahekap. sia nu ngahegak bae ieu belum teh Ngahekap. Ngali. sih jadi kan lapar Arjuna lapar Lapar bagus dibere. lain Nih. Nah, ieu mah geus keun bae lah tong make Arjuna anak. Ieu, penting mah. Alus we sianya. Kitu we kalakuan teh. Ari sia hayangna model kumaha. Ari urang kumaha. Biasa sagede dia digawe ku sia jeung sagede kieu. Hayo we yang penting digawe. Mana tanggung jawab dari mana? Ayeuna teh kanu sakalak batur sia teh. Ngaku sia. Cai. Sasia betul sai Di balik apa teh pamajikan sia pemajikan mana ya teh sia? Pokok peda payunan KDM, peda payunan apa? Peda ieu di Sinaras Pipo sia teh. Ye, ari aing kurang kumaha ka sia. Sia teh kurang alus. Namun ngomong kurang alus mana ge ngaca atuh. Pan urang ge sarua begitu dikawinkeun ku maneh urang pingsan maneh pingsan. Kudu sadar diri urang teh duaan teh. Neng dikumahakeun dia teh. Ditoelan. Astagfirullahaladzim, toel aing ayeuna. Edek teh toel aing ayeuna. Mamang aing geus dikabe ye. Puntennya, kocak aing banyak ya, Pak. naon Ieu mah mimiti pangi. Mimiti pangi aing kalieur. naon clear Oh bingung nyawin tanya, aduh kumaha ieu sih teh. Nih awakmu siga kieu bawa ke kolam renang. terus Bawa ke kolam renang ancungkeun ku. Oh eta cing liang. goblok anjing Kira. Ada sing nurut ka aing. Wah aing juru kawi jadi Sinta sia untung. Ayeuna sia gede permonik sia. Ku sia toel tah. Cium bila perlu ku sia. Ieu juru kawi aing sinan So. pekeh non bedana sia. sedang beken atau kumaha jadi beken Sok ayeuna maneh jadi Rahwana model tadi ieu Sintana. Neng mundur neng. Ieu jadi Sintana. Sok aing sia. Neng mah bilih reksak neng mundur neng. ada aja Kagok reksak. Sok. Nah, sia Sintana ya. katanya pun Rahwana anu kaedanan ku putri anu gelis kawanti-wanti enak kabina-bina ditilik ti gigir jiga Sri Devi ti tukang jiga Sri Kani ti haret jiga Sri Gala halu mampas tidak ketinggalan pun penentong adia
banget tuh semangat ke si goblok. Apa siap banget tuh semangat belegu. Mana bukan semangat nambah dana itu apa ya wewe sedek. Aing teu panas ayeuna mah. Ayo siap. Tadi meni gagahan hareupeun aing. Sok tinggalikeun Rahwana nu kabung buleungan ke Dewi Sinta teh. Deugeus ya. Ayo, deukeun ka aing. Enggak lah. Perkosa abi ah. Saya awewe dana goblok. Tawar-tawar mana? Sok si Rahwana. Ya, coba pon anu ngaran Dewi Sinta mah andalemi. Nya Sinta aing perkosa. Kelak. Aing curiga. Naon? Ieu awewe anak Hansiku tadi. Udah tawar pun tadi. Wah, kacau ya aing. Cek. Layanan si Oha. Ya. Layanan Rahwana, sapuasna penting ieu. Siapa? Sok. Cek bapak abdi teh ngalayanan. Hayu kasau ayeuna sia. Hayu. Ada siapa? Awewe maksudna teh ngalayanan ayeuna jadi drama lain ngalayanan di ditu goblok. Jadi jika saung geus teh Mumpung suni eueuh bawa salaki teu bawa salaki. Ayo ah. Oh naon Nah. Oh, celudur. Naon mah? Abi Ramana jadi peyeng geus mah. tadi teman nyarios nawan wae abi teh reuwas muridi. Ai pasti ngawah. Ini si laki terus nawarkeun aduh. Kau ningali bentuknya. Tapi rasanya. Tadi toya. Itu ya, toya. Siapa jangan mik kena irung goblok. Ya, irung urang pakai jero atuh anggar mana? Ya dek maya. Mohan manik maya le urang mah yeuh. Naon sih teh? Ayo urang itu disaung ayo. Manik maya. Si awewe mana naon? Buruan. Di modalan urang ku bapak. Eta mana cek? Tuh, kamanik. Tuh, aya ang yang meuli seureun ang. Berada. Siap kenal sih. Karena omeh. Lain aing mah, cek, bayar kasiat teh cek, aing puas hate. Sia lah mun aya juru kawi geureus sok bagian nyabakan di pipina, aing puas hate ya cek. Toel pipi aing ah. Toel. Kecup sok kecup. Atau orang yang kecup ohang. Nya sia teh kitu. Ha, urang apa dia ulah dicium ku cepopon. Hah? Kasedot ya. Edek moal. Mun moal, sakrap. Dek, naon? Nah, si orang dari kasih suntik rabies iya, ada kota pakai plastik. Edek moal, kamu teh kadalang ya. Hah? Naon? Kamu teh kadalang ya. Daek aing mah. Tuh, daek dalang mah. Mana geus kapengaruh anu kuda. Urang maneng wayang kayu mah didueun. Mati buruan kan aing. Wah, mati buruan. Oh. Tuh aing mana tolak itu lah. Atuh tambahan ku maneh. So, ku ditambahan urang moal daek kajeun bae ka bapa mah nya we. Untuk Ulah balik deui. Tuh bisa ngomong urang mah nyawa maneh. Asa bae lagi cokot siapa? Nyawa maneh. Ini bola. Tadi urang pun. Iya sebenarnya tadi itu kan ka urang mana tadi rek ieu urang minjem. Mana rek ngope. Urang dibayar hiji, dua, 4, 5, 7, 10 lah. Terus samaan kurang bener ya? Bener. Siap sabar ronde. Asian naon kan? Kudu pugulan asa teh era ku bapak. Masih teh naon? Lu mau teh ngomong ke saya. Mau dina kos maneh urang hayu pokona mah. Oh benar. Siap. Hayu.
Kang. Bibi tuntun. Hah? Badan micen runtah ke mana? Kebro. Ang cepot. Lah. Wengi ieu urang ngawilujengkeun ka tradisi adat Sunda di Sinaresmi. Beres. Anu tos ngawangun diri jeung papat kalimat pancerna. Beres. Diri manunggal jeung taneuhna, jeung caina jeung angin jeung panampoena, Beres. manunggal jadi laku lampah hirupna. Tiasa ngawangun lembur nu subur, nata desa nu sejahtera, rakyatna buncir leuit loba duit. Disebut loba duit teh kudu duitna loba dinu dompetna, tapi awakna teh calageun, barudakna balageun, Beres. palita singer hirupna. Beres. Ieu teh kampung adat teh contoh pikeun kampung-kampung di Nusantara, kampung-kampung di tanah Sunda supaya kampung teh model kieu katana jeung kariksa. Beres. Adat istiadat ngahiji jeung kayakinan jeung kamanunggulan ka Gustina. Beres. Nah ieu picontoheunana teu kedah aya beas raski, teu kedah aya bantuan-bantuan ketahanan pangan. Sabab rakyat geus bisa ngurus dirina. Carana kumaha? Hak-hak rakyat pikeun lindungi ku undang-undang ulah direbut ku jalma-jalma nu liar. Amin. Terus Beres. mangga atuh salira pilih aya nu bade didugikeun ka warga masyarakat di haturanna. Sing kuring salaku. Anu kapetuk janten wawakil di ieu ngabli baris ngadugikeun sakumaha nu tos jelas didugikeun ku pangersana Kang Dedi. Hatur nuhun. Sakitu nu kapihatur mugi rahayu kabiruyungan sadayana waluya naon nu dipilampah kurang mudah-mudahan nu dipimaksad tiasa diseja sapaneja. Amin. Hatur nuhun cak, hatur nuhun pun sapun rahayu cak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keprok. Kanggo pangersana Bapak Haji Dedi Mulyadi, kurang dede doa mudah-mudahan Pak Haji Dedi Mulyadi cing sehat salamina amin. Panjang yuswana amin. Panjang jabatanana amin. Mudah-mudahan Pak Haji Dedi Mulyadi kapayuna biasa mimpin jadi gubernur Jawa Barat